Sebut buah caling cinta. Ayeuna urang nyeun tangtangan ngadahar buah calingcing. Wani teu? Wani. Wani? Wani. Samah mah ieu teh buah tengeuna. Amis aya hasilman. Urang cobaan. Budak ngabongong pan teu. Nyaho ieu teh rasana teh haseum la aseum kaseud pait pokona mah ieu teh urang cobian we nya. Ya
karena barang-barangnya. 1, 2, 3.